Assalamualaikum. Tong hilapnya wargi-wargi pecinta dongeng Sunda, di subscribe channel dongeng Sunda 24. Hatur nuhun. Wilujeng ngadangukeun dongeng Sunda jejer carios siluman monyet. Sok ah. Mang Empud harita katenyo ngingkig mapai galengan sawah muru kalebak. Batur mah baralik ti sawah teh. Iya mah sabalikna ngadono rojol. Harita teh Pa Ampruk jeung Pa Uje katut garwana ti palebah cukang solokan anu dilebak nu teu pati jauh ka walungan. Harita teh Mang Empud tumanya teu beda ti nu mimiti pas Pa Ampruk jeung Mang Bisri. Nya ku Pa Uje dijawab sakumaha mistina. Atuh teu loba catur geus kitu mah pada neruskeun deui leumpangna. Ari Pa Uje katut garwana muru balik, ari Mang Empud mah muru ka walungan harita teh. Sugan we menang loba lauk teh ari ngusupna wayah kieu mah. Ku dewek rek dicobaan nu di leuwih handapkeun awi haur. Di dinya makan jarang aya jalma nu wani ngusup ka pelebah dinya. Sugan we di dinya mah laukna gerde. Kitu gerenangna harita bari leumpang. Muru ka walungan cisokan muruna teh ka pelebah gawir nu aya awi haur. Sanggeus anjog harita turun seseleket kana rungkun gawir anu ramet nu loba tutuwuhan areuy katut saliara jeung pinuh ku Ali Musa. Duh ampun ieu jalan baralak kieu tara anu ngarit ngulampreng ka dieu kitu, ceuk Mang Empud bari nyuwaikeun areuy nu ngaronyom kana titincakeun. Tah cadas sebelah dieu ya. Rada genah mah euy posisina. Langsung ka leuwih bari gek atuh na batu cadas anu ngampar teu pati nutug teuing. Malahan rada lega katanyona keur diuk mah. Sabot geus diuk tuluy atuh mamimitian nguseup. Eta useup sanggeus dieupanan mah dialungkeun. Sanggeus dialungkeun teu poho ngaluarkeun bungkusan bako. Ku siwal atuh dina sakucalana dikaluarkeun jeung panekerna. Ari matana mah anger we fokus kana kukumul, sedengkeun leungeunna katenyo bari ngalinting. Cekes atuh harita disunut. Kepos atuh haseupna kaluar meuni mulek. Sajongjongan mah can aya naon-naon, nepi ka beak dua lintingan udud ge harita teh. Aduh, can anu nyangut sasiki-siki acan, cadol teh we. Kamarana tangkurak lau. Kituna teh bari ku siwel ngaluarkeun keresek nu di sakuanna calana. Tuluy diaurkeun, si horeng eta nu diaurkeun teh beunyeur. Meureun supaya si lauk ngumpul. Tapi da jeung nyana harita teh sanggeus diauran ku beunyeur sawatara waktu harita ku kumul teh aya oyagna. Nepi ka ngarenyed kana jejerna. Ngeh atuh eta Mang Empud teh nyengir bari leungeun siap ngangkat eta jejer bari teu weleh mencorong anteb kana kukumul. Karenyed kukumul teuleum kana cai. Set atuh eta jejer diangkat bari dihentakkeun. Kuriwel bener we lauk sagede 3 ramo harita teh. Lumayan lah lauk beunteur ge euy. Ceuk Mang Empud bari nyekel eta lauk tuluy dilaan useupna nu ngait kana sungut eta lauk. Sanggeus dilaan dituna kana kenceleng emer. Tuluy dipasang eupan deui. Lung atuh dialungkeun deui kana cai. Kitu jeung kitu Mang Empud teh lumayan ngusupna teh bebeunangan. Nepi ka waktu geus sore harita teh. Teu hayang balik sigana teh ari ngusupna bebeunangan mah. Panon poe geus mulai iuh, sakapeung katutup ku mega bodas. Manuk-manuk katenyo geus sing alabring muru sayangna masing-masing. Sora tongeret geus ngeang di gawir walungan. Sedangkan Mang Empud harita teh masih nagen di eta gawir.
Padahal jalma nu sejen mah tong boros sore. Isuk ge jarang aya nu waniun ngulampreng ka palebah awi haur mah. Sedangkan Mang Pud mah harita teh anteng we dihandapkeun rungkun awi haur. Wah, cek beja mah di palebah awi haur teh sangat nyata nama una naon geuning. Dewek teh tadi can nyaona naon. Lumayan geus menang loba. Aya keur gorengan mah. Kitu gerenangna harita bari kodongkang kana kenceleng emer nu eusina lobana ku lauk beunteur. Hiliwir angin sore nebakan awakna meuni geunah karasana nepi ka lengutan saking nikmatna. Teu sadar harita teh aya nu nyerangkeun dipeuntaskeun gawir dina batu gede. Eta nu nyerangkeun hiji makhluk nu buluna ngawig-wig, ceulinar bing, sungutna brewes, untuna katenyo sihungan pikasieun. Soranana eta euy. Kituna teh bari rarat reret. Barang ret kanu deket liang sedong. Dina batu gede ana breh teh. Aya nu keur nyengir nemongkeun sihung. Atuh pikeun Mang Empud olohok mata simeuteun bari calangap. Bari bertek lumpat meuni mangpret geus teu ditenyo ditincakeun mah. Cucuk ge diidek teu dipalire harita ngapecir mapai gawir. Ku sieun mah gawir nu pikapaureun ge asa rata we harita mah. Aduh malu sia kabur sieun dihakan ku aing. Ceuk eta makhluk siga nu bungah bari tetep cinukul luhureun batu.